juga kita pasang. Nggak boleh si kawadu kusiku aja uhan teh. Oh. Anjay, mantap. Iya, Bang. Katanya Mio 2 kilo. Leleusin, Bang. Jok Mio. Masih leleusin. 2 kilo. Baru aja ngepar adik kemari. 1,9. Mobil ieu mah we. Bingung karena ge euy. Buru angkat atuh. Wan. Katinggang si Awan tah. Buru angkat. 1,9. Oh, Wan jangan ge katinggang. Cuma 800. Raja Babon. Deketin naik kan dilek. Raja Babon, mantap. Bedulopers. Mang ningali mang ngaji anu? Aya buntutna. Lain urang kamari da 5 dikinya teh. Nu leupas teh lain.